Bismillahirrahmanirrahim. Azar ieu wajahidun nafsika jeung jihad merangan jeung jihad awak anjeun ialah anu menuju kana jihadun nafsi, anu menuju kana paku raqabah. Isi satu ka mana? Kemana kan? Tiga rawatun siroj. Woi. Jajan. Hah? Jajan. Al amaratu eta teh ngaliwatkeun bisui kana goreng ari ngaran merangan hawa nafsu. Jihadun nafsik mujahadah ngaliwatkeun awak kanu goreng, artina ngaliwatkeun awak kanu goreng ulah sehingga urang kalakuan edi nu goreng. Iyalah nu bisa ngamanan menuju selalu meminta ka Allah mutagoyar khair, meminta dijauhkeun tina mutagoyar syarr. Mana siapa ya? Jajan bi antakal lipiha kuyen meredih kana nafsak naon as-sabru sobar. Jadi sobar selawasna, sobar ka Allah. Cik ayeuna misalkeun ngaliwat goreng teh apal di dieu teh tidorakaeun urang kalah ngalengkah kana eta can kasebut jihadun nafsi. Apal ieu lamun ulin jeung si siroj mah ieu matak doraka bae. Lamun kalah ayo ulin can bisa jihadun nafsi pengkolkeun tina nu goreng kanu hade ulah sehingga ulah tumiba lengkah urang dina lengkah goreng, ulah tumiba urang dina jalan goreng, maka urang kudu selalu berada di jalan-jalan hade. Oke. Dia lah itu, Bos. Baik. Naon tuh? Tinggal lihat Facebook urang itu. Ulah seurang teh kudu selalu meminta ka Allah, ya Allah. Kaulah laingkahkeun mutagoyarkeun kana khair. Jauhkeun tina mutagoyar syarr. Nyaritakeun mutagoyar khair cik ari init berjamaah mutagoyar khair apa naon eta? Khair. Lamun anu tara berjamaah berarti eta can bisa kana khair. Khair saling damir. Modal menit 3 jam setengah. Mutagoyar khair langkahkeun kedua kaki menuju tempat majlis taklim, langkahkeun kedua kaki menuju masjid, langkahkeun kedua kaki kana tempat kahadat, singkahkeun lengkah urang tina lengkah digorengeun eta baru menuju kana jihadun nafsi. Berat nyaritakeun jihadun nafsi. Cik lamun urang melong awewe mata hudang eta si imin eta kalakuan hade apa goreng? Hade. Berarti lamun melong dede naon? Lamun melong si dede di wisma teh misalkan epul teh mata hudang si imin mending ngabalieur we. Mau pada saran? Dah iya ya. Mutagoyar khair kana goreng ala taatillah kana taat ka Gusti Allah taat urang teh mujahadah merangan hawa nafsu. Tingali lamun nyaritakeun merangan hawa nafsu urang ulin ka ape di ape hawa nafsu ngomong melalui mata dohir kana hate heula ngomong kana panon ningali calana kardinal jeung Lois. Lamun halus itu calana mun dipake timbul nafsu ngagaramat timbullah hayang hirup memewahan. Lamun aing geus kabeli calana Lois nu anyar nongkrong di Al Amin ameh pepenak jeung gede. Wah. Lois alus lagi. Bang alus lumayan Lois alus ya. Lapis mah Lois. Hari urang mah boga calana Lois jeung lapis Lois boga, kardinal boga, calana kaina kardinal boga aing dari lain menang meuli pameran. Masukan we atuh nonton di Facebook aya nu ngechat periode calana tuh. Nomor sabaraha? Ya, dina 200. Itulah payauman dina poe payauman mangka tuluy poe. Painnaka mangkalamun painnaka mangkasanya anjeun infa'al talamun migawe anjeun. Zalika kana itu bieu jihadun nafsi.
Tanpa lutah mulia anjeun eta syarafu tegasna mulia anjeun. Jadi mulia di hadapan Allah lain ku pakaian. Mulia di hadapan Allah lain ku sarung BHS. Aing ieu BHS. Lain ku sarung kecubung besi siroj. Sarung kecubung bari tara di keluarga dijodogeun ka lemari nu lemari. Naon? Ciberengsek naon cenah? Aya disebut teh. Mulia teh di hadapan Allah mah adalah ku jihadun nafsi. Sebab lamun jihadun nafsi berarti geus bener tanawul, geus bener ngarawat ketakwaan dan ngarawat ketakwaan teh turut terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah, menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu. Kan geus jelas atuh hareupeun Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Ya Allah mah la yang durullah ila suwarikum wa ila jisamikum. Walakin Allah yang ila qulubikum. Ku Allah mah di deuleu dedeg pangadag beuh nya teh si Roja bodas heueur naonan ari tara takwa teu takwa mah. Mal ditingali si Robi bodasna moal. Mal ditingali Epul buru itu na moal. Si brengsek mah komo nya hideung teu kasebeleun. Moal ditingali tapi Allah ningali kulub, ningali hate. Sebab jihad merangan hawa nafsu. Nafsu ketika teu bisa diperangan, awak ge moal bisa kaperangan. Ketika ngobrol papangih jeung awewe nafsu teu bisa diperangan, leungeun ngagarayam. Teu laksana nyabak ngagarayam dikobong. Nah. Dikatroti sawabi kulobana ganjaran warifati darajati jeung luhurna derajat mulia di hadapan Allah loba ganjaran luhur derajat patafrohu mangka bunga si jalma parohan parhan kalawan bunga la akhirun utaya akhirna lahu pikeun si jalma bakal selalu bunga lain bunga model Epul isak ge sarua calon bunga kembung di tengah. Kanu kieu calon langsing lain kurang dahar. Siripan teh jadi daging. 2 kali kalau kucing ayeuna 2 kali. Saha? La ilaha illallah. Adrahi. Si Epul para madrahi dihakan jajang komo. Tulis ingat jinjing teh bari 2 ieu we 2 kapal nih geus. Education. Ketika jelema geus bunga rozak wana ngarejing muga ngarejekian ka urang saallah Gusti Allah atau poiko kana pertulungan muga urang ku Allah direjekian kana pertulungan ari pertulungan teh nu mana dilengkahkeun 2 leungeun kana diusikeun 2 leungeun kana hade diusikeun ramo-ramo kana tasbih urang loba nyekel tasbihna apa loba nyekel tombol HP penting sak level baha 28 teh leutik kene si aing geus level 700. Ayeuna mah mabar naon mabar teh? Lidzikril maut pikeun nyaritakeun maut, lidzikril maut pikeun elingkan maut. Urang ku Allah muga ditulungan, dielingkeun inget kana pipaeheun. Sebab lamun jelema inget kana paeh bakal persiapan siap memerangi hawa nafsu. Daek jihadun nafsi, melakukan takwa dasarna inget kana paeh. Meureun loba jelema nu tilok salat kana fardu teu beuki, sunat mah komo deui, kana hak batur di dahar akibat teu inget paeh. Jelema loba nu memewahan teu inget kana pi akhirateun akibat teu inget paeh. Sok coba lamun urang inget paeh persiapan urang ayeuna minimal jalema anu biasa anu tingkat 3 maju tingkat 4 ada icreug. Sebab jareh balik. Biasa. Ya eta teh kan persiapan. Inget kan di lemur cenah aing misi ditah ceramah ye. Mesti aing teu boga bahan pisan. Biasa kelas 1 terhadap kelas 2 menuju senior, kelas 3 aing senior menuju perpisahan. Tingkat 1 kuliah adat SMA kene. Tingkat 2 mimiti rada rada menuju intelek.
Tingkat 3 beuki entelek geus PPL. Tingkat 4 sok kadaruhungna teh biasana teh sok karelingna teh mantong KKN. Kaduhung. Biasana mantong KKN sok karelingna teh. Dititah ceramah bari perkenalan teh ningana. Ayo apa seren-seren. Mane sok. Pangalaman. Terus mana sok tampil, sok mana orang bagian latih marawis. Pan boga tupoksi masing-masing. Maneh kurang latih marawis, maneh perkenalan ke ibu-ibu. Ceramah. Ieu mun KKN, mun rek KKN aya kain jelema ya rek KKN men tambahan ceramah lain dibere. 17 masjid diputer eta judulna tah. Oh, kripa persiapan teh KKN. Naon KKN teh? Tak bener eta hade. Datang ka imah ieu ceng tuan. Pokona teh KKN beuteung sebeuh terus. Watak sirol amli jeung mondokeun pangarep-ngarep, mondokeun hayalan dunia. Wal intifai jeung ngalap manfaat bil mau'izati ku petunjuk, pitutur. Bahkan diceritakeun dina Al-Qur'an, jelema anu torek teh aya lain torek teu ngadenge tapi torek bil mau'izah. Jelema teh lamun teu bisa merangan hawa nafsu, hirup tunggul dirarut catak dirempak. Doraka bae, jauh kana taat. Manusia itu lebih hina dibanding hewan. Sia manusia lebih hina dibanding hewan. Naon kitu manusia lebih hina dibanding hewan? Lamun jelema gering, misalkeun gering dibawa ke rumah sakit apa ka mana? Ka rumah sakit. Doma gering di kumaha? Dipencit. Aya sedia sate kambing, sedia sate sapi. Apakah aya di dinya di tukang sate di sini menyediakan sate jelema tara salat? Kan aya pan? Aya matak aing merencana menjadi presiden. Hayang wakilna nu boga hayang wakilna teh Terah Sumanto. Jadi mun aya pamerintahan korupsi teh ku aing mau di pengadilankeun sing dihararakan. Sate. Heh? Gimana? Dadah ahli lembok mah nyaho. Agak sinti. Halo. Waqatratil amali jeung lobana amal, loba amal menuju amal hade. Sadar hirup titipan, hirup teh kur sakedeung kamari jadi bahas. Hirup 100 tahun di dunia sakedeung. Sebab di akhirat adalah hidup keabadian. Mau'izah hari ieu pemau'izah pitutur yuh kadiakatkeun annamulkan sanyana raja fi zamanil awal dina zaman mimiti. Kana kabuktian mulkan teh kullama ulida. Samangsa dilahirkeun lahu pikeun mulkan. Ulida diceritakeun wa zikira jeung diceritakeun maka baro jeung badan. Non lubsun pakaian zalikal walad itu budak. Mangga tek milu sok. Asupa kana bersih wasakho jeung bager alwadhil ardi kana beungeut kana jalan bumi. Watazadu jeung jihad pawulida mangka dilahirkeun lahu pikeun mulkan sawaladun lalaki zakarun sawaladun budak zakarun anu lalaki wa kabarun jeung badag pada mangka ngadua. Jami al-wazra'i kasa kabehna pengawal waruh sajeng pirang-pirang pimpinan min ahli zamanihi ti ahli zaman itu mulkan wa qala mulkan lahum kawazra jeung ruus arabtum apal araranjeun adatan kana adat tauladi kana adat budak kaula pal ana mangkari ayeuna ida mutta di mana mal min ghairi khol pintina teh nyulayan lalau sugan-sugan itu bieu teh walad ya tamallak wa tangga milik alalaikum karalanjeun mulka jair ka pemerintah ratu racut wa in kana jeung lamun kabuktian min auladi tati budak kaula
amirun ari pemerintah alaikum kararanjeun yahfadu anu ngaraksa aulad siroti kana rasiah kami pikum di araranjeun wa ini jeung ari kaula mungtum eta ngalap sugih kararanjeun la ajlikum pikeun araranjeun pama mangka perkara tasyirun anu berjalan araranjeun alaya ka kaula panjatama mangka pakumpul naon yuhum pemikiranna itu wajro jeung dieu teh terus alan qalu kana nyarita itu wajro jeung itu nya terus ayu hal malik kai raja al-hailatu ari cilaka pidzalika dina jail naon hantap nyen ngabangun kuring kosron kana gedung aziman anu badag kholpahu disatukangeunana itu dia teh kosron busta anu ari kebon wa qadamahu jeung ngaheulakeun jeung hareupeunana itu kosrun itu nari papaes sumai zakabaro tuluy di mana gede sahadal waladu itu budak wakala jeung ngadahar walad wahdahu bari saeji walad wasaroba jeung minum walad wahdahu bari saeji walad azal tahu nurunkeun anjeun ka walad ma waladati sarta budakna itu walad wasabihi jeung sobatna walad Idzalikal qasri dina itu gedong wa dhamam ta jeung nyimpen anjeun ilaihi kana itu qasri min ashabil malahi tinu ngabogaan anggur-angguran washabid dunya jeung soalnya ngabogaan dunia unasan ka pirang-pirang manusia yazinuna nu giginingan unas ceuk hiji raja lamun tema kuring boga budak anu memewahan ku harta kuring dengan keadaan gedung yang indah dan juga hiasan yang indah harupunana teh kolam tatangkalan lain sebagainya eta teh kacilakaan ari anak ayeuna nampak pamemewahan anak raja baheula ku raja ieu naon raja ku jihad-jihadna ayeuna malah lain banget anak raja yang sakola ka swasta ge anak pugu sama anak raja we lah sebab ari raja teh dul wilayah nu ngabogaan wilayah kekuasaan Pak beta yang sakola ka kuliah ka swasta ulah swasta bapak teh pemerintah era kudu KU negeri menuju naga dia mana pika kieu tah anak raja ulah memewahan kecelakaan cenah memewahan teh Allahu akbar ayeuna mah da kitu teh anak jelema teh gablok tampilan nu yang gaya kan ayeuna mah sudi keneh nyinyum daripada teu gaya ngiridit eta mah pas di starter tanya motor paut gas orang belok bari di rem kredit yalah anu ulah gagayaan tapi qalbihi dina hatena walad hubud dunia ari cinta dunia ieu cinta dunia deui bae maksudna geus dibahas sababaraha kali di awal jeung sababaraha pembahasan cinta dunia menghilangkan cinta dunia bukan berarti menghilangkan atau mentiadakan dunia tapi menghilangkan ambisi duniawi sehingga ambisi tersebut mengakibatkan lupa diri lupa hati tah eta ulah pilihan harus ada gengsi jangan cita-cita harus punya cita-cita pilihan kudu boga ngan gengsi ulah disinaon sebab lamun geus gengsi eta cilaka gengsi aing teh hayang mau jeung si Apollo miskin lain kelas aing mau tunggu kelas itu bela gitu da gengsi nu nyelakakeun
hatta yamilu sehingga condong ilaiha kana dunia walayah robu jeung teu mabur itu bieu teh walad an hatina dunia pastahsin mangka tah kudu ngaluskeun anjeun zalika geuna itu bieu teh walad bapala jeung migawe anjeun ma kana perkara qalu nyarita kaum wanusiba jeung diancegeun hifadon kana ngaraksa ya fadun anu ngaraksa kaum kana ma ya la yakhruja kana supaya keluar minal itu walad minal qasri tina gedung wa kana jeung kabuktian naon zalika tu khuruj hatta kaburo sehingga gede sal waladu budak wa balago jeung tepi itu walad mablagor rijali kana tepina seorang laki-laki rek nyaritakeun tepi kalalakian da loba ayeuna nu lalak sifat lalaki tapi lain sifat lalaki teu boga sifat kalalakian lain alay lain lebay gagah sifat lalaki berani sifat lalaki bisa merangan non berani gagah sifat lalaki ali cieun alda mangke nyaritakeun anak taman ayo lalaki baga dilewek aing wal kunaon sih ngeputus geun nangan deui bersatu bikin kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Pakola mangga nyerios malak yauman dina poe lihapali bihi pikeun ngawaratna walad ma kana perkara waroa satukangeunana itu bieu teh ma zalait arieu keindahan papaes kalu nyarita saha unasin manusia pola malah mauni kudu ngaduakeun aranjeun ka kaula absirhum kudu ningali aranjeun ka absirhum kudu ningali anjeun ka kaum kalu kaum la ila la teu absir illa ayyazana angin jeung dinan laka ka anjeun saha abu ka bapa anjeun pasta'zanuhu mangka kudu mentar anjeun ka abuk padina mangka ngidinan abuk lahum ka kaum palamma kharaja mangka samangsa kaluar ma khodamihi satahodamna itu eta walad ro'a ningali walad saikhon ka kolot seikhon kakolot kabiron nunggus kolot pisan bautan tuh lempang ge ngus bangkung ieu teh jelema teh jiga wau ieu lempang ngomong geus teh kadeng ya silu anu berjalan li abihi pikeun kecacadan itu syekh ala sadrihi kana dadana syekh pada gong apa nyatana lemah itu syekh wa kullun jeung ari sakabehna basiru eta ningali syekh waktu qawisu jeung kuat nonggoh tonggo itu bagirna syekh padi cetamanya nyatana pakumpul alaihi kas itu syekh naon adzubabul laleur bakat kurus kolot muda li khodamihi pikeun pujangna itu bieu teh patah ma soba kana naon ma soba teu keuna naon hada ieu qalu kaum qad adrakahu nyatana mangihan ka anjeun khon fata naon al kibru kolot rasoro jeung jadi anjeun kama seperti perkara taro ningali anjeun qala nyarita asal fata ieu pemuda hadari halatun eta teh tingkah khosatun tangtu amun atawa umum lin nasib amlin nasi atawa pikeun manusia amatun eta teh umum cek pamuda anu ningali ieu beureunan ningali antara siroj keur ulin we teh jelema teh kabeh kan ieu teh keur mujungna jag-jag beulejag kabeh mun titingalian keur pengras keneh lamun kahayang keur manteng keneh lompat keur hade keneh ningali rombongan kolot keur laleumpang
Nunggus juga wau lempang teh geus kitu we. Ngomong si Omil teh, roj urang teh bakal kitu jaga teh baheula teh. Artina naon urang teh kudu bakal kolot, berarti tiada yang abadi, berarti bakal ditungtungan ku pae. Maka di antarana ketika urang ningali kolot teh di pikiran. Lamun geus dipikir tapakur ningali aki-aki ningali ini berarti tapakur kana umur, berarti bakal ingat kana pae menuju jihadun. Nah, sih. Tapi pun. Tapi bapak-bapak. Ada. Ya, dengan dijung bapak-bapak. Tah jihadun nafsik teh di antarana dina mau idoh jihadun nafsik ketika ningali kolot teh lain kalah diledek. Ya mada kalah diledek atuh ka masih heru. Sama anak aku kita dilelewe. Aya aki-aki dilelewe. Aki-aki lempang geus reod-reod dilelewe. Aki-aki sorana geus aki-aki dilelewe kumaha aki-aki adani mah. Allahu Akbar. Dilelewe ku si Siroj mah dilelewe ku sia ganti goblok ngarora. Kalau aki-aki tukang jagung. Beda asin. Apa wae sih? Ragong. Bahasa mana? Kalau kaum balin nasi balik tapikeun manusia amatun eta teh umum. Wala pata laesun teh kahirupan liman pikeun jalma. Akhiruh ari akhirna man hadanu ari ieu. Pakhiru mangka kudu ngabejakeun aranjeun abahu ka bapana man. Bima kana perkara kola nyarita pata pakola pata liqidali qodami pikeun pembantuna pata wasabi jeung sahabatna pata wasabul malahi jeung anu ngabogaan anggur-angguran akhroju kudu ngaluarkeun aranjeun hada kana ieu malahi min qalbihi tina hatena pata kaluarkeun ieu anggur-angguran teh tina hate. Akibatna naon? Akibat urang poho umur poho ibadat teu inget bakal hirup bakal kolot anggur-angguran kene. Lamun urang geus bisa miceun anggur-angguran hirup, geus bisa miceun lalagaan bakal sadar hirup bakal kolot. Arti lo bisa. Arti di Pak. Tidak kudu kaharep saking ngagoler no. Jadi lamun orang bisa micin anggur-angguran bakal sadar hidup bakal kolot, bakal jadi syekhon, bakal jadi kabiron. Leheung lamun urang teh kolot teh teu pikun, mudah-mudahan ulah juga pikun. Amin. Daek mana Yaumil pikun? Kieu gimana padun? Padun nya bibir di mana padun? Alhamdulillah nepi ka pikun. Penyakit pikun teu beunang diubaran. Ubar penyakit pikun ngan diantisipasi bisa supaya terkena penyakit pikun adalah getol wirid, getol maca Quran, getol wiridan, getol dikir. Maka anu tara maca Quran teu beuki dikir, teu beuki wiridan, komo nutup sok kalah ngaledek maca Quran jeung wiridan jeung dikir, tah nu kitu piparikuneun. Jelema pikun teh samanya kolor apa? Kolor dipake sama. Ulah nepi ka pikun lah. Jelema pikun teh ninganan leuheung pikun teh lamun alus poe Kemis bisa asup ka masjid disangka poe Jumaah. Ieu poe Sabtu. Aman nanti rek Jumaah minggus kamari. Leuheung lamun poe Kemis geus asup ka masjid disangka poe Jumaah. Ade teh mah ieu ripuh poe Sabtu kakarek asup disangka poe Jumaah. Eta kungsi aya cerita hiji lalaki hiji aki-aki. Eta karunya we eta mah di lembur urang mah. Berempong balik ngarit ka Kemis meni ngabanting-banting karep. Balik ngarit mani dan sebagainya bus teh ka masjid. Ayeuna ngapulang mana teh kurang teh berarti ka masjid. Ngan memang keur ngorana teh sok adan. Keur enon keur jam-jamna teh keur ngorana sok adan. Bahkan cenah sejarah teh enon aya suatu cerita keur ngorana aya jelema nu hamil. Begitu anu hamil hayang ngadenge adat eta jelema aki-aki nu sekolah harita. Balik bejakeun ngaranna. Engke we ngaranna mah yang dibejakeun mah di luar di beres lagi.
ku alus-alusna suara adan jeung suara sholawatanana aya hiji awewe nu keur hamil nyiramna ngidamna hayang ngadenge eta adan jelema. Hiji waktu manehna geus kolot pikun poe Kemis asup ka masjid. Ku aing ditinggalikeun balik di pasantren urang teh keur libur aya kurang dibalikeun aing teh karunya. Cicing wae disampeurkeun keur naon ti? Nah kamarana tinggal ieu teh jelema teh majaumaahan kitu. Ki ayeuna mah Kemis. Ana rusuhan aing di kebon golek nyarit. Eta mah leuheung, hiji deui parah poe Sabtu disangka poe Jumaah. Ulah pika pikun. Jelema pikun teh gubal gabe tinggal jelema pikun karunya aya aing. Dari pikun mah panyakit mata urang ngadua ulah nepi ka kana pikun. Nah, jelema pikun teh riweuh. Jelema pikun bisi maneh nangis kawin disangka bujangan keneh, riweuh teh. Riweuh sama. Pikun asup ka KUA, yang nyanyi berarti sedang kawin. Riweuh tah ieu geus balatak. Pikun teh tapi kadang-kadang heula si ari ngaran pikun mah teu nyaho. Aya pikun aya pohoan beda deui. Di antarana pohoan mah pohoan geus kolot ya mah. Pohoan geus kolot mah kana waktu ari poe mah inget. Ngan waktu adan pabaliutna. Adan lohor disangka asal. Adan. Kita ingat aki aing bulan puasa nyekel cau. Mangki nyekel cau ka mana anjing teh geus momo cau. Sakedeung deui teh magrib. Aing jam 3 nih. Sakedeung nyebutna teh magrib jadi bisi rek keur ngabatalan. Nya ari poe isukna geus magrib. Pati gerada harus tinggal gerang batalan puasa. Nah, berang keneh tinggal itu cenah caang keneh. Heueuh cuaca caang tapi geus adan magrib. Ulah nepi ka pikun pul lah. Kabayang saya pul pikun aya. Hah? Dahar tuluy cenah. Dahar. Itu nanya ke nutu. Hah? Ayo nutu aki ka mana? Eta lebih parah itu. Siapa lebih parah teman? Itulah anu disebut ku ngaran kolot tek pakmana dieu teh pahtalu mangka nyangreudkeun kaum hatta akhrajuhu sehingga ngaluarkeun kaum kana hubbu min qalbihi tina hatena si jalma wasarohu jeung ngajembarkeun kaum sadrahu kana dadana si jalma palam maka mangsa kabogsian fil amil qabil dina taun datang istazana mengta izin man fil khuruji dina keluar fazina mangka ngidinan lau kaman fa kharaja mangka keluar man faida huwa mangka dina waktu nari itu kharaja bisa bin ka pamuda murahikun anu mendekati baleg murahek teh mendekati baleg kade ulah murahek di logatan murahek yang tai eta sia di mana nih domul kalam. Ibu-ibu, bapak-bapak dina waktos kapungkur aya hiji kisah bijana zaman kerajaan. Aya sabun murahikun, pemuda morehek yang tai. Mungkin sia sesat kitabna di mana eta? Walaihi jeung eta pikeun Syam jarohatun ari luka. Waqurun jeung cenang sailatun berjalan. Wakodis paro jeung nyatana koneng naon wajuhu beungeutna itu murosam warna hapu jeung cengkring hampang begung cung nu bararegung ieu teh begung hareupeun sia begung aing teh begung jeung penek. Ngan kaajengan mah kadewan asatid ulah nyebut penek teu sopan. Girang jangkung. Dalam mas meusan. Cerai ceritana aing penek teh baheula keur ngeunah nyusu. Adian teh keneh dipetot dieureunkeun ku indung geus cenah nyusu teh keur adi maneh. Jadi aing teh kurang air susu. Kopi. Hah? Air kopi tambah ku kopi eta mah ngabegungan. Mana bieu teh
Pahtalu. Mana? Pakola al-Fatah. Pakola al-Fatah. Pakola mangkanya riosa al-Fatah pamudak. Masya'nu naon kalakuan anjeun hada anu ieu. Qalu kaum-kaum qad asabahu nyatana keuna ka itu bieu teh. Syab. Naon almarobu gering wal humya jeung panas. Gering. Panas. Corona. Saya Geus ngarantina karep ieu teh kudu dititah. Pakola pata. Patanya. Hadza rieu laut pikeun sab khosatun tatang tu amlinasi atau pikeun manusia. Amatun umum qalu kaum. Balinasi balik pikeun manusia amatun ari umum. Artina gering bisa kena ka saha bae. Ialah menunjukkan hidup itu tiada abadi. Ialah menunjukkan hidup teh sing sadar eueuh keabadian. Dan tempat abadi adalah dia. Ayeuna keur jag-jag siripa, keur jag-jag duit keur loba ada karek 2 poe. 3 minggu kemudian siapa tahu ring. Cepul ayeuna keur belintuh, teu apal 3 tahun kemudian. Beku. Menunjukkan kudu mujahadah teh dina sagala rupa, baik dina awak mujahadah. Maka ya hadis igtani khamsan qabla khamsin sababakan bulu gade sababaka qabla suhmika. Kada bisa disebutkeun hadis igtani khamsan qabla khamsin. Ibu-ibu, bapak-bapak kudu ngalap sugih kanu 5 sampai meh 5 kabeneran pidatona di kampung Babakan. Sababakan bulu gabe diboros ya tina panggung. Sababaka qabla suhmika. Yelah bisi awak kurang keur gering da keur gering memboro-boro ka ibadah mikiran awak ge coba sisira jelema di karantina begang sabenerna mah karantina teh pikiraneun goblok kudu mujahadah kudu kholwah yo moleh karantina nyalakeun RT presiden bupati gubernur disalahkeun tapi dari urang mah kitu sih di dunia mah hirup teh corona naon disalahkeun diliburkeun kabeh aktivitas corona. Geus aya deui penyakit nu aneh cenah nu anyar ada cikungunya. Datang deui penyakit lama timbul kembali. Basa waktu-waktu baheula aya penyakit cikungunya nu disalahkeun reungit. Lamun reungit bisa ngomong tanya. Cek reungit aing teh nyaho-naon pirage ngegel jelema da moal beak saleter cenah geutina teh. Bet aing disalahkeun. Beres cikungunya bageula datang flu burung nu disalahkeun hayam diduluk dipaehan kumaha lamun flu burung beak misal flu burung beak ku Allah dipinahkeun flu gogog anjing rek dipaehan kabeh flu gogog beak pinahkeun flu kucing dipeakeun kabeh flu kucing beak flu maung cadu dokterna moal daekeun yo nu mau blog. Nah, pikiraneun teh karantina teh mujahadah, pikiraneun kudu loba tafakur, pikiraneun kudu loba tadabbur tasyakur khalwah. Eta eusi teh. Mun diangat, mun dipake tafakur mah di karantina teh kudu loba khalwah. Kan ayeuna gara-gara penyakit ayeuna nu aneh, salat dijijang. Meni dijarak. Untung tadi masker. Coba lamun sholat pakai masker resep daing. Resep ngadengi imam aing. Itu kadenge. Mana bieu teh pahtalu mangka. Mana euy? Pola patalain suntai kehidupan ni pentikeun jalma akhiru hari akhirna man azanu ieu pakhiru mangka kudu ngabejakeun aranjeun abahu ka bapana man lima kana perkara kola patah pahtalu mang paistalu mangka dari tingkah aranjeun misal awali kana micil nu mimiti hatta akhroju sing ngaluarkeun aranjeun kana mitlah
min qalbihi tina hatena itu bieu teh awal palam makana qala patah palam makana mangka samangsa kabuktian naon amun umum asal itu nutilu azina minta izin salau itu patapil khuruji dina keluar pakoroja mangka keluar faidah huwa mangka di mana ari itu keluar bijana zatin kana janazah pamuda teh keluar ninggalin gering keluar ninggalin kolot ketika ninggalin gering di pikiran hirup teh nu abadi geninganan aya nu gering nepi ka begung akibatna ku panas gini hirup teh nu abadi bakal menghadapi ketuaan bakal menghadapi masa-masa tua begitu keluar nu katilu kalina ningali janazah nu maot cek pula meninggali janazah nu maut kumaha kowe kemana sorangan dipasieun kudu pae henteu calon wali ini sok aya aneh jelema aing di lembur di pakampungan di lembur urang baheula henteu ayeuna memeureun lamun aya nu maot 4 imah jadi saimah jadi ngararenong teh malam ayeuna dilanjutna isuk dina kadua terus nguriling eta anu maot sok aya kitu nah baten moal ada hirup dikubur masorangan alaiha kana janazah mayitun nari mayit wahau luha jeung sakurilingeun janazah man eta jalma yabjan nu ceurik man aya janazah jeung giri-girina teh anu ceurik meureun di dieu mah sepul geus alkeun teh duh dede kunaon dede teh ninggalkeun kakak sangat mencintai dede kita itu sehidup semati cinta kita itu dede sehidup semati sok aya nu ngomong cinta sehidup semati loba lamun paeh awewena lalakina bareng dikuremkeun yang deui itu si Ishak muka-muka neangan deui kana aya nu muter salakina paeh pamajikan nu muter dina kuburan nu rek nguburkeun meuni lieureun papana ulah ninggalkeun cenah wah eta ngomongna ku pusing wae sok jeung ibi ku aing kumpul bareng momen 3 bulan kemudian kawin deui goblok nyebut ulah ninggalkeun 3 bulan kemudian dak idah kawin pakola mangga nyarita soal patah pemuda mahadza naon ieu pakolu mangga nyarita kaum janazatun hari janazah dalam kamu ditinggalkeun maot kola patah pama paukoha mangkasa samangsa pama mangkari perkara paukoha ari salureun janazah kalu kaum mayitun eta mayit kola patah ila aena eta ka mana yahmalu mawa kamayit sahaha ulai itu kaum al arba'u anu opat kalu kaum ilal qabri ka kuburan atuh geus jadi maot mah geus jadi mayit pasti bakal dibawa ka alam ka kuburan bakal dikuburkeun lamun urang nyaritakeun ningali nu maot tapakuraneun nu maot zaman teh nu maot teh aya keneh nu ngurus aya keneh nu memandikan mensolati menguburkan tapakuran ku urang-urang paeh di mana sahan rek kuburkeun pikir lamun urang paeh urang rek paeh di mana paeh keur kumaha bakal saha nu nguburkeun batur mah paeh tatangga aya keneh nu nguburkeun aya keneh nu ngurus aya keneh nu nahlilan ari urang keur kumaha paeh saha nu bakal nahlilan saha anu bakal manguburkeun saha anu bakal ngawerdonan mayit lamun dipikir kadinya jelema bakal sadar justru akibat tidak sadar karena teu inget kana aya nu maot teh kalah nyumput ieu mah sok aya nu maot kalah nyumput kan siun ningali mayit teh komo lamun hayang ngetes kawani sok ningali dina kuburan nu nguburkeun tukang neuneun mayit tingkah anak sok dipake tata ruji ngan ku santri salapiah mah turun 4 naik 3 sok naon turun 4 naik 3 nu nguburkeun mayit turun na 4 naik 3 bete milo deui mayit ka luhur tingali pas diturunkeun si pipi disangkerdongkeun di bantalan ku tani
Jadi santapan cacing tanah. Oma, jadi santapan cacing tanah. Dulu yang dipuja-puja, kini bangkai tak berguna. Tingali ngangkos ka kubur teh, lamun hayang ningali ngancek aki uing bageula tukang ngingkeun mayit. Mimiti mah cenah pas begitu ngingkeun mayit, sieun datang ka imah aya ucing ngorotak gedan kabayang teh mayit. Atuh rek teh sieun kumaha sok teu ngagebeg kumaha. Dikuburkeun, pan dikuburkeun teh dibuka tali pocongna. Sanggeun tuh, nah sia teh jadi. Kan dibuka tali pocongna teh. Pas dibuka tali pocongna, pas dibuka teh pan dibuka beungeutna eta jiga ngajak seuri. Eta aki urang gegebegan. Eta sagala dibaca cenah ku aki aing anti sieun sagala rupa. Sok gerak. Ngobaan. Nguburkeun mayit. Lamun hayang ngetes kawani jelema di dinya kumis paplang pulang aya nu maot beurang hayang dianteur modal penting kudu dianteur kumis paplang hayang modal tengah penting kudu dianteur jeger caritana mah ngomongna mah wah nyinggong jeung lain sebagainya hayang medut kudu dianteur jeger lebay jeung kitu wala patawa mal qabru naon ari pakuburan qalu kaum baitun tata imah tahtal ardi dina hanapeun bumi. Ola patawa mata jeung iraha yakhruju kaluar min zalika tina itu bieu teh bet qalu kaum yaumal kiamati dina poe kiamat. Bakal keluar dina poe kiamat ketika jelema dikubur, ketika jelema maut lain selesai masalah tapi dibuka permasalahan. Aish kariman aumut syahidah. Dibuka permasalahan. Nah orang di dunia teh lobat taat, lobat apa loba maksiat. Maut dibuka masalah. Dina maut bakal dina maut dua golongan. Hiji ahlul abror, kedua ahlul pujar. Pikir urang teh bakal ahlul abror apa pujar. Lamun hayang ahlul abror kudu kumaha? Jadi dina maut teh nu datang keduaan malaikat mungkar jeung nakir. Aya deui lamun datang ka mayit jelema soleh mabasar mubasir. Dikubur teh bakal loba nu marengan kul. Nu hiji teh lamun mayitna ahlul abror nu dibarengan nu marengan teh ganteng bodas geus sembada resep kasep pikalueun anggun jeung pikasenangeun pikabungaheun ningalina. Ditanya ku ahli kuburna teh saha anjeun nu kasep kaula tahajud anjeun. Sanjen fardu kaula fardu anjeun saha anjeun haji jeung lain sebagainya. Beda jeung nu datangna ka ahlul pujar, nu datangna hidung. Udah hidung di badanna. Wah, tadi diceritakeun. Pikasieun muluk gunuk. Ditanya ku ahli kubur teh saha anjeun aing teh salat sia nu 5 waktu nu sikeus sia tara di salatan. Sanjeun duit masjid nu kadahar. Ketua DKM sebenarnya teman. Buka ketua DKM buka bank serat keropak. Lo panggil teh pul di mayit teh iraha hudang poe kiamah ketika menghadapi poe tina kubur ka poe kiamah teh dina poe kiamah teh lain anggeus masalah dibuka aya yaumul mahsyar yaumul mizan didinya di sidang di Mahkamah Rabbul Izzati. Sidang di Mahkamah Konstitusi, sidang di MMA, Mahkamah Agung, sidang di pengadilan. Tuh, nu PPL di pengadilan. Nyaman ini pengadilan? Di mana? Nu sidang di pengadilan, sidang di jaksa, masih kene lisan anu ngaku. Masih kene bisa berbohong, bisa kene banding, aya pengacara, tapi sidang di hadapan Allah. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mal bisa ngabohong jeung. Mal bisa banding. Farhat Abbas dia pengacara gimana itu mah sebab ngamankeun masing-masing sorangan. Di dunia mah bisa kene nyawa pengacara kondang. Loba kan di Indonesia pengacara kondang.
bisa kene, tapi engke mah boro-boro kaya pengacara mengamankan diri masing-masing. Nu salamet hanyalah ahli-ahli taat, nu salamet hanyalah ahli-ahli ibadah, nu bisa merangan hawa nafsu, mujahadah, nu bisa pakku rokobah, nu salamet adalah jauh sebab engke dina poe eta harta teu manfaat, tahta teu manfaat, hartina lamun berharta di dunia teu disodakohkeun, poho kana kewajiban, poho ngaluarkeun zakat, hartina tahta teu bermanfaat, lamun bertahta di dunia na dijadikeun kesombongan. Al yauma nakhtimu ala ya al yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Keur menuju qalbin salim nu bertahta jadikeun tahtana menuju hate salamet, keur nu menuju hate salamet nu berharta jadikeun hartana menuju hate salamet. Harta teu boga, tahta teu boga, miskin komo jadikeun tawakal dan berserah diri untuk menjemput keselamatan dari Allah Subhanahu. Maka engke sifat nu ieu harta, tahta, jabatan, miskin, kaya, urang bahas dina kitab Jan Hibul Muhtari. Geus meuli Jan. Nah. Poho. Geus acan. Nih ciri menyarita ka dia tuh aing asa bener ngomong. Cari jauh salah. Yaumul kiamat mana biata min zalikona pakola mangka nyarita salpata pamuda bihamlatin pikeun mawa na isahu kana nu hirupna itu biata mayit bau nyimpen kaum hadihi kana ye biata mayit alzanazahu kana zanajana mayit hatta aro sehingga ningali al mayitu mayit wakma lahu jeung nyampurna keunana itu bieu teh ka mayit bawa bangha mangka nyimpen kaom ka janazah wakaspun jeung mukakeun an wajhi tina beungeut na janazah dibukakeun pulang digolerkeun teh pulang disimpen dina kubur nu tadina pipi dilemes-lemes make naon kitu las hah jelas mah teu beak. Hah? Sok tukang gaya ya umil naon? Lamun awewe masuk make naon teh? Hah? Skincare udah nyahuan siang. Biwir make lipen lagi 7 cm. Lipi dipupur lagi wah, meni naplok eta dipupur lagi meni ku sendok aduk. Segala rupa datang ke kubur. Pipi nu dieu lemes-lemes. Sare meni mung kantelan kutumi lagi diduruk ku situ mah. Digolerkeun, dibantalku taneuh anu bantal di taneuhna digulung-gulung sagede peureup. Maka bener lagu omang. Badan yang dipuja-puja kini tak berguna. Bakal mana bieu paida huwa mangka dina di mana hari tu bieu teh mayeu itu watong sabun hari pemuda toro anu bijil kon parokonya tanah pisah itu bieu teh sab adunya kadunya pakola mangka nyarita patah ya sabu ai pemuda mah sobaka naon mungkin ka anjeun kalam yurad mangkat tengah kalam yarud mangkat tengah maksud alaihi kasab sayan kana perkara pakola mangka nyarita patak malahu makana perkara lahu pikeun itu bieu teh sab la yukaliman itu nyaritaan ka kaula qalu kaum innal mayyita sanyana mayit layak diru teu kadugaeun mayit al kalami kana nyarita mayit mah teu kaduga nyarita, da mayit mah nu ngomong. Coba lamun mayit aya nu ngomong. Kabeh lumpat meureunna. Misalkan nek ieu nya mayit aya nu ngomong keur disolatan kan dina waktu nyolatan mayit sok malik imam ka tukang. Ieu teh mayit teh soleh, wa asuk mayit jujun. Mutu kabur. Jika nama anggus ya ta mayit eta nyolatan. Balik deui. Pakola mangka nyarita bieu teh patah paena mangka iraha.
Qabrohu kana nguburna mayit pah miluni mangka mawa aranjeun ka kuring hatta rawu sehingga ningali kuring ka mayit pamilu mangka mawa kaom ka mayit la qabrihi kana kuburna mayit paroa mangka ningali pata al qabro kana kubur qala pata hadza ari qabruhu eta kuburan mayit la yaumil kiamat nepi ka kiamat poe kiamat qalu kaum na'amnya qala patah hadza ari lahu pikeun mayit khosatun eta tangtu amlin nasi atawa umum pikeun manusia amatun eta teh umum qala kaum balin nasi balik pikeun manusia amatun eta umum sajamiul khalaiki sakabeh makhluk yamutuna eta bakal maut khalaik pakola mangka nyarita sal patah pemuda kabeh ge bakal maut kullu nafsin za'iqatul seluruh manusia bakal maut lamun nyaritakeun maut sakarat maut urang buka heula sejarah ketika Kangjeng Nabi dibuka eta oke eta mah kita lah ayeuna bahaya cenah ieu jadi ngaran dibuka dicabut nyawa teh ku malaikat Ijrail esa pencabut nyawa teh malaikat Ijrail aing mananya teh bisi salah we tes ku malaikat Ijrail dicabut nyawa dina kitab Duratun Nazin dijelaskeun cek malaikat Ijrail begitu nyabut nyawa sorangan nyeri nyabut nyawa teh lamun tema apal nyeri nyabut nyawa kaula moal nyabut nyawa ke jelema-jelema muslim mukmin nyeri dicabut nyawa ngan dicabut nyawa aya dua aya nu begitu dicabut nyawa teh nyeri sakarat gugurubugan dan lain sebagainya berarti eta mayit muncul lagu oma mayit durjana muncul lagu oma kan ada dua sisi kematian aya nu dicabut nyawa teh bagaikeun mencabut mawa buuk tina naon kitu tina lembu teu karasa aya nu bagaikan membawa rambut dari tembuk ku teu karasana berarti itu mayit orang saleh aya deui bagaikan nyabut karasan ke dicabut nyawa teh nyerina dicabut nyawa teh bagaikan membawa tisu dari duri rangsak sok tisu dicengkeun kana duri yang dibawa rangsak itu mayit durjana Rukan pikir maut teh kabeh ge bakal maut kullu nafsin za'iqatul maut kabeh ge bakal maut cek dina hadis qudsi al mautu babun wa kullu nasi dakhiluha al mautu ka'sun wa kullu nasi syaribuha maut itu diibaratkan terhadap pintu yang mana manusia semua pernah masuk pintu dan maut juga diibaratkan terhadap gelas di mana manusia semua memerlukan gelas untuk minum dalam arti maut mau bisa nyingkah mau bisa disingkahan reka mana baik cek si epul sieun aing sieun bae pindah ka Bengkulu baik-baik pindah ka Bengkulu maut mah di mana ge bae ge bakal datang kan begitu aduh aing ye rada sedih mah pakola patalae pakola mangkanya dasal patah pemuda lain cari kehidupan liman pikeun jalma yakunu kabuktian nakhiruhu airna man al maut wa tata maut wa baitu jeung ari imah naman naon hadzal qabru ye kubur ila yaumil kiamat tina poe kiamat cek pamuda teh aing teh boga gedong sigrong geuning bakal ditungtungan hirup pada boga imah tina taneuh kan lamun ngimpi boga imah weuh teh sok rada beda mun anu gering ka impikeun boga imah weuh teh baru wah, cek pemuda teh aing boga gedong sigrong di luar hade aya kolam di luar dia halus-halus ku papais geuning akhirna mah kabehanana ge nu imahna ku bilik nu imahna gedong sigrong nu di apartemen akhirna mah imah kabeh manusia adalah kuburan tina tani imah urang ayeuna di halus-halus lo eta chatna ge si Apple boga imah teh meninggal geus hejo koning sagala diterapkeun akhirna imah tina taneuh kubur mah teu dicet aya sugan jelema meuli sanlek rek ngecat alam ngecat kuburan sedih kan nu nyaritakeun dieu sedih pul siap isuk bae
Hah? Coba kene dosa. Ngaran maot seperti kitu, cek pamuda ieu teh nu dicaritakeun teh anak raja, gedongna gagah, pembantuna loba, bujangna loba, numaturanna loba. Dipikir mah geuning di alam kubur teh numaturan, dipikir mah ku aing cenah teh gedong teh kaboga gedong, ditungtungan hirup kabeh. Akur imah jelema adalah tanu. Anu nyarita ka dinya euy. Urang detan kabalikan tanu bari dijejel. Digencet, pan diurugan dingananya pakuburan sok dinaon? Diurugan bari maca di luar teh. Allahumma sholli ala Muhammad. Digurugan, bari diurugan teh dijejel kakarak make tetenger. Dicirian, ya hirup. Tuh tinggal ditunggu tetenger nu parentul. Tuh tinggal di pakuburan nu ngampar pikirannya. Ada judul ngaji di Nahut RI kan. Tuh tinggal di tetenger nu parentul tuh tinggal di kubur anu ngampar. Ada judulna pahlawan negara ini. Sumana zalat tuluy turun itu biar teh pata anda bati hitina tutum pakanana pata meureun da budak raja mah mewah. Meureun mun ayeuna meninja atau mun mobil teh Rolls Royce. Aduh. Mobilna teh Camry. Mobilna ge atau paling mahal mobil naon? Ferrari. Jam tangan Ferrari. Sarung BHS jam tangan Ferrari tah. Aing bari iklan jam tangan Ferrari. Bisi pajarkeun cenah dewan guru teh naon teh dewan guruna cenah teh kaboga jam tangan aduh Ferrari. Meureun turun tina Ferrari hargana ge 8 miliar kan. Nah itu getek irung. Wa waliun jeung ari nu ngurus saribun nu kabur, watar ku dunya jeung ari ninggalkeun dunia. Waroja jeung balik ilallah ka Gusti Allah azza wa jalla. Wa darul akhirati jeung daerah akhirat. Rahmatullahi rahmat Allah ta'ala malur Allah alaihi ka tupata wa ala jamil muslimin jeung ka sakabeh muslim. Ya teh nyaritakeun insapna hiji pamuda anu hirupna tak bumede bedah anak raja ketika ningali nu kolot nanya ka bujangna kumaha itu nu kolot kabeh hirup bakal menemui ketua ketika ningali kanu gering hirup jelema kadang gering sebab jelema tiada yang abadi ningali ka pakuburan hirup jelema kabeh bakal maot ningali ka pakuburan hirup jelema ditungtungan imah dina kubur nu pada akhirna ieu budak raja meninggalkan hidup mewah ditinggalkeun segala menuju balik ke Gusti Allah. Halo Akbar ari ieu sok nerangkeun naon euy? Geus asa kieu lah. Isuk tuluykeun wallahu a'lam. Pak eta kan Pak, geus geus Pak. Selesai. Selesai. Ayo.